Munimah teh. Geus ngitungan kenteng. Nah, ieu mah. Hayang imah oge meuni hararese. Astagfirullah. Aduh, kunaon Teh Nur, Gusti kunaon Teh Nur? Nya Teh Nur, alhamdulillah. Aduh milik. Amin Teh Nur. Kunaon Teh Nur teh meuni Teh Nur mah da hoyong. Nur. Ari maneh naon wae, maneh unggal aya ieu naon, maneh teh naon nu diperlihatkeun Boga teh. imah pangbalikan kuli ari. Ari imah, ari maneh ieu ningali batur. Dengekeun maneh. Ningali batur tahun kenteng. Hayang kenteng nyeun imah. Ningali batur hayang meuli emas. Oh itu batur emas. Hayang meuli kenteng. Heeh, keun bae ieu can milikna can rezekina mah maneh teh ieu sing sabar. Heuh da sararea ge hayang ngabangun imah mah. Kan ulah kapanasan, ya ulah kapanasan ku batur. Ieu hayang boga ieu mah rezekina si ai, si ai milikna ayeuna kudu nyeun imah. Maneh mah engke gugunuk heula ladang kuliah. Sorang kenteng. Action. Maneh mah batur meuli kenteng hayang kenteng nyeun imah. Batur meuli baju ke lebaran hayang meuli baju ke lebaran. Ayo maneh sadi pikariweuh ieu hayang baju. Kumaha atuh, kumaha kue? Kumaha maneh hayang mah. Teh kumaha maneh. Astagfirullah, kali.